min kulli ma sa'altum wa ataakum min kulli ma sa'altum ataakum ke bahasa orang mah wa ataakum jeung geus mikeun geus mere kami kamarana mere naon min kulli ma sa'altum dina sagala rupa anu dipenta ku maneh kahayang maneh pamenta maneh geus dibikeun ku kami kamaneh yola dipengkerna wa in ta'uddu ni'matallahi la tahsuha lamun maneh ngilang jeung ngitung kana nikmat Allah moal bisa ngitung maneh maka di belakangna kang ajeng anohan innal insana la zalumun kafar la zalumun eta dina ilmu nahwu teh naon bikasratin fa'alun fa'ul fa'alun fa'ul zalumun kafar kan komplit innal insana la zalumun fa'ulun kafarun fa'alun dikasratin fa'alun fa'ulun jadi maneh teh kacida zalimna jeung kacida kufurna kitu dawuhan Allah sakala rupa geus dibikeun ku kami sakala rupa geus dibere ku kami maka Kang Deni Pak Haji sering nyebatkeun kan ieu urang teh geus karancuan ku kehidupan barang sakala rupa teh geus dihitung kana duit sagala rupa tegas dihitung kana materi padahal materi jeung harta teh di hadapan Allah mah lain naon teu aya hargana nu mawi ku Allah dibikeun ka saha Pak Haji sering ngundingakeun Kang Taryo Allah mikeun dunya mah teu make syarat teu kudu pinter teu kudu bener teu kudu bisa ngaji hayang loba duit da anu bisa ngaji mah duitna hese jadi lamun dunia duit dibikin ku Allah tanpa syarat kok tak maka lolobakna jelema anu baroga duit teh kan jelema anu teu nyaho agama jelema anu teu ibadah jelema anu daya ibadah jelema anu nyaho agama mah astagfirullah menang ceulik teh tasbih tapi kabuter 100 kali ya teh trik 100.000 eta menang muter teh ka leuleur tasbih teh ya rozak ya rozak ya rasa geus peureun beunta isuk nang 100.000 jelema nu tukang mabok grup lambat teh grup kenapa sabab hakikatna urang bisa ya rezek eta leuwih mahal daripada duit anu urang diharapkeun teh urang minta ka Allah ya rezek ya rezek ya rezek anu urang engin ka Allah eta teh geus ibadah kan eta teh geus pahala di hadapan Allah jadi leuwih 100.000 na daek nana dua eta teh urang mah daek salat mah teh aing bingung salat teh antum. Kiraha aing teh boga duit. Antum salat teh salat duha tapi kalieur teh tarang geus nyeri 8 rakaat teh saben poe salat duha. Tahajud aing 13 rakaat witir saben poe. Nah, ieu usaha kieu nah, kenapa? Jadi urang digiringkeun ku setan supaya urang jadi jelema anu materialistis. Ngitung duit we antum, ngitung harta eta kan. Anu mata dilakakeun kana kehidupan urang. Nah, urang Pak Haji hoyong yeuh keur rekanan Pak Haji mah urang masih ngaipah. Hartosna ipah teh urang kudu bisa ngajaga diri lah. Urang kudu bisa ngajaga diri, urang kudu bisa ngajaga kehormatan ya. Komat lamun diorang ceramah ka mamana wae ulah sok minta ongkos di panggung. Pak Haji teh kan ngajeunan. Eta kali yang paling sebelum guys, waduh, mangkanin dia bensin naik, abdi tebih ya tisuan, cek ajinan pagar dente. Ia mah panitia lah mengkosan setit ya, ia mah panitia doraka weh. Tekudukan begitu mah. Terkadang, lamun urang ikhlas jeung urang karena Allah, Allah mereka lebih gede di mata kita. Pak Haji masih emang. Terus Pak Allah Mas Mudi, Pak Mas Mudi itu kan Haji Ejen dan Haji Waktus lapor ke Pak Haji bari sedih mana namun nanti dilapor ke ambil teh Pak Kiai mimpin tahlil kina ayah bulun harmao mimpin tahlil abdi saminggu tapi kameres abdi cari bakalan bisa mimpin tahlil saminggu tapi kameres abdi tara di bakalan pisang emang
Ari abdi teh kan ngajalohan dumunjeung we. Ah, keun we siapa tahu ka Allah melalui kitu itu merekna. Saminggu kemudian kan bibinya dipanggil tak? Wah, diwariskan. Jadi dipanggil jeung kiai, nya sampun kitu. Apa yang terjadi? Dihajikeun kan? Ya di ladang tahlil teh dihajikeun. Ayat karakna Allah teh jiga kitu tang merek. Atawa lamun teu anu sok didongengkeun ku abdi kang ejen. Didongengkeun ku abdi terkadang Allah mere sesuatu ka urang dina bingkai anu teu pikar sapeun urang. Padahal di belakang bingkai eta teh aya kanyah Allah ka urang. Mana contohna anu sok didongengkeun ku abdi teh Bang Itong upahi sok didongengkeun nya aya jelema anu saban peuting istighfarah saban peuting tahajud minta jodoh ka Allah. Geus tilu bulan begitu keluar ti imah digigil angin. Kan tapi kerasa pun eta. Minta jodoh keluar ti imah kalah ka digigil angin. Akhirnya rame eta. Bos ka rumah sakit. Begitu diasupkeun ka rumah sakit cek dokter, sus, tolong dipantau si bapak ini seperti apa? Takut rabies. Jadi si perawat teh 2 jam sekali datang, 2 jam sekali datang. Poe ka hiji mah tah ka hajade teh katingali tah masih kali nyeri di gigi anjing. Poe ka dua kakarang nyali, suster teh geulis eta. Poe ka tilu ditanya, "Neng di mana?" Terus baralami di dieu, terus gaduh jarok kita acan. Apa yang terjadi? Ternyata istikharah jeung doa saban meuting teh jodohna di rumah sakit. Tapi Allah deuk mikeun jodoh teh di gigi anjing heula. Kitu. Aya pamere Allah masihan ngabulkeun doa urang lain juga eta kan digigil anjing heula. Kira-kira mah hubunganna digigil anjing jeung Allah ngabulkeun doa eta. Eta wara aku nisaid hikmah dina hiji waktu. Dina hiji waktu urang jadi guna. Abdi geus yakin akan di tengah-tengah masyarakat urang jadi tokoh, urang jadi sepuh, urang jadi kokolo. Abdi nyuhunkeun ka sadayana urang supaya mere contoh nu alus di tengah-tengah masyarakat. Apapun sekecil apapun ilmu urang, tapi akhlak urang di tengah-tengah masyarakat anu ku urang kudu. Abdi kita apa ya? Jang Almi, naon eta? Jang Ipa anu ditulis di naon eta di luhur? Di mana eta nulis eta? Nulis Arab eta dina sepanduk naon eta teh? Hah? Anu ditulis dina sepanduk naon eta? Hah? Al-'ilmu qad yustadraku, qad yustadraku. Ayat qad di mana asup kana ilmu dere eta naon? Ditaklil kan? Heeh, aya kalakna. Ilmu mah aya kalakna bisa diteanan bagi jalan. Tapi wala tustadrakul khidmatu. Bukan di mana kan? Marani barudak. Wala tustadrakul khidmatu. Tapi kurang kan? Akhlak yang perilaku kurang di tengah-tengah masyarakat itu bisa diteangan. Ilmu mah terkadang bisa diteangan bari jalan, tapi akhlak kurang tak. Astagfirullah. Eta anu ku abdi disuhunkeun mah nya. Mudah-mudahan capek ya dengar lebih hirup. Antara capek, cangkel, kesal, semakin tinggi capek nak semakin besar antara pahalanya. Semakin kesel hati antara yang ngadepan kepala desa agar kena itu. Baru ajaan pagar itu. Semakin kesel gitunya orang semakin besar. Kenapa? Hartosan orang sabar tak mayunan kehidupan di tengah-tengah masyarakat teka. Moal bisa yang tidak urang kabe. Kahayang urang anu geus direncanakeun di konsep ieu, lamun bisa jalan 75% kan jadi geus hebat. Kahayang urang teka. Aya kalana hanya 40%, hanya 50%, 60% geus hebat. Lamun konsep jeung kahayang urang di tengah-tengah masyarakat. Nah, engke si jelema teh nu hiji kieu, nu hiji kieu, nu hiji kieu. Aya jelema nu beulik na teh katulungan aya. Aya jelema anu lamun teu dipuji teh urang kudu dikieu we. Lamun teu diangkat eta mantuan teh dikana sapekeun teh diomongkeun. Heureuh eta mantuan. Gunung si anu eueuh eta kamari urusan mah
Jadi omongkeun manehna 5 juta. Aya nu ditu ta urang kabeh kudu bisa ngawadahan kan. Kudu bisa ngawadahan, kudu bisa ngarandang urang jadi kolot. Meskipun usia kita di bawah, tapi pikiran rasa orang kudu lebih kolot dibatan masyarakat. Eta anu paling penting nya. Capek ya. Cangkel ya. Ya. Nomor katilu kan. Urang oge kudu diajar mengkritisi abdi baheula anu dipagahkeun terkadang anu dibaca dina kitab baheula teu nyaho kan ayeuna geus sakola abdi geus tereh paeh kieu tah kakarasakan contoh model dia anu diawaskeun ku Kang Aji dan ejen Kang Ejen dia hadiah aya anu dibaca naon kan min ladun adam ila yaumil ah lamun ilah yaumil kiamah panjelma can lahir eta geus dikiriman patih eta lamun ilah yaumil kiamah min ladun adam ilah ah coba ku urang direnungkeun lamun min ladun adam ilah yaumina hada boleh aja kan tapi ilah yaumil kiamah kan can aya jelema lahir can lahir lah gitu lamun min ladun tapi aya dina bahasa kitab kita abdi can ngarti kan tapi kaina aya min topin ah ilah nah engke eta teh kan ku masyarakat anu kritis mah ditanyakeun. Pa Ustaz naon aing teh? Di mana ayatna? Kira-kira urang ngajawab kumaha ka hajar. Lamun anu nanya, min qawmin ila. Lah ku masyarakat jiga di urang anu karieun, tapi lila-lila kan baru ka sakola mah astagfirullah. Sagala rupa ditanyakeun. Sagala rupa ditanyakeun. Abdi ngupingkeun eta aya urang Madura. Wah astagfirullah. Orang Madura tak kugus tu, pahasi mana digiur cekoan, digiur gerai. Tapi di nahi waktu maka kita ngomong lah sampai kapi kasar dulu nanti. Pahasi pernah cerita, ayam orang Madura, maka ku lumpuh nak orang Madura naik sepeda motor kena jadi, tak pakai helm, naik sepeda motor tak pakai helm, tewak polisi, lama mana? Balik ke iman, dijual motor berikan kena helm kabeh. Ah ke helm lempar di ka polisi sok tewak di aing kana ditu ke helm lain mata. Eta teh bakat ku bodo na ngagambarkeun bodo teh urang Madura. Tumpak motor teu make helm. Karena kenapa saya ditangkap? Gua pake helm. Musih eta balik ka imah jual motor beli kana kana helm. Make helm lempar teu make motor. Diasongkeun ka polisi, ayo tangkap lagi saya sekarang sudah pake helm gitu. Nah, masyarakat eta kritis pisan kan. Maka urang kudu diajar disampaikan di tengah-tengah masyarakat teh lamun masyarakatna anu anger jiga ayeuna mah tapi ke depan teh masyarakat asa global kana jamoan sagala rupa ditanyakeun kan sagala rupa dikritisi anu ceuk urang mah henteu etik henteu sopan kan dina kitab lamun urang maca kitab ya dina irsyadul ibad atuh dina tabel ayat eta min qaf ya bali qaf gitu ila qafin kalau urang dibacakan di tengah-tengah panggung eta min qafin ila qafin ya qaf anu hiji di mana qaf anu hiji di tina qaf tapi kana qaf teh teh sabar meter tina qaf tapi kana qaf teh sabar lembur gitu engke maka ditanyakeun tah maka urang kudu bisa nang kitu harus punya persiapan keur ngajawab ulah sampaikan urang ditanya baru dak sakola ke ditanya ku masyarakat urang mah mungkin kan tayang jadi urang kudu siap kan? Urang kudu siap menghadapi bangsa anu kaditu perkembangan zaman ayeuna lah jelemana begitu calakeun da ayeuna mah nu parindato ngiceramah gede anak ajengan teh anu teu pernah nyaho pasantren sama sekali istilah Kiai Said Akhil Sirat mah jiga jelema anu maca buku lamun Kang Ejen maca buku tentang apa kedokteran ieu teh buku kedokteran baca buku Kang Ejen teh tamat ngarti Kang Ejen teh baca buku eta isukna langsung nyemplak menerima pasien padahal Kang Ejen teh sakola maca buku hukum kira-kira jelema cageun teh atarapi Kang Ejen maca buku elektro maca buku elektro geus tamat maca buku elektro buku isuk ngajin pelanggan aja menerima reparasi televisi. Ayeuna teh kitu loba nu jadi ustad teh.
Maca buku langsung jadi ustaz. Maca buku langsung jadi penceramah. Teu ngarti agama mah tina buku gitu. Eta anu paling bahaya teh. Itu anu bakal dihadapi ku urang kan. Itu anu bakal dipayunan ku urang sareana. Eta tah anu paling astagfirullah ya. Paling ku urang kedah disikapi kan Tario. Mah haji rencana dipayun teh ketika urang kempel saksasi sakali. Aaduna masalah begitu kan? Aaduna. Ulah sampai ke orang ketika ditanya, ku batur mentok. Ketika orang ditanya ke budak sekolah, orang tidak bisa ngejawab. Maka orang kudu diteliti hiji-hiji kan. Ditanya ke natu, kang aja lohan perjantan te, ayah nolah suka pak haji gitu ya, ajanya gimana dimitina ilah hadaratin te. Aduh dibaca te, itu sanada kemana, gelo kan. Ditanyakan tah untuk yang kurang baca surat ikhlas, fatihah, awal surat al-baqarah, akhir surat al-baqarah sampai ke dikir, ditanyakan kayak orang harus siap-siap kan mayunan zaman anu sapertos gitu. Mungkin enjing pageto abdi tos daya di alam dunia maka sok aya tinggal ku kang ajar rohan geus eueuh ajengan kan tinggal urang sok teangan. Abdillah dan gede hulu gue. Kami kempal di Kabupaten Bandung, ditelak-telak awan ku abdi tadi. Ya malah hansip di sorban, apa yang nyawa kabe. Banyak ya, iya kia, gitu. Cik abdi tadi, ngajarnya. Apa kabe? Menoi, Pak Haji terasa gede hulu. Istilahnya tuh. Terkadang, ayah pandai kira mana, dan itu bisa ngaji. Ayah sohor kenal kama mana, dalam ngaji sohor. Aik masalah sohor ditutup-tutup ku jelema mah. Si Sule ilmu teh kitu. Si Sule. Sok ka Haji Ade si Sule datang. Urang diuntep tumplek kabeh. Anjir si Sule. Tah eta teh. Jangan teh jiga kitu. Ya kira ieu ari bangsa